Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, akhirnya si Raja terus si Ratu ini nih, si Ratu. Nah, si Rajanya akhirnya sold out nih ke Sahanami teh, Pak. Pak Eme nih sama ibunya, tetangga sebelah. Pemirsa, ini Mang Haja supaya nanti dibesarkan dulu, setelah gede nanti plek genap 3 tahunnya di teang deui. Gitu ya, mah etang-etang memang gedekeun. Nih, ini si Raja, pemirsa. Kan kita sold out, dijual dulu ya, nanti sudah gede. Insya Allah kita teang deui. Kita ambil lagi, lihat lagi. Nanti makan bisa petet kenging deui, terus artos kenging jaga mah. Asal sabar nyapanya, anu alit mah sabar gitu. Kemah doma kenging, kos mang yeye, ah hayang petet hiji, cenah panumpangna sabaraha, nya sok hargakeun. Gitu, kan asal sabar, insya Allah ieu pada tulang-tulangna arageung genetik di dieu. Makana lebar kan tebih mah, makana disimpen di bapak. KME, itu pemirsa ini akhirnya abang ini si Raja sold out kanya abang. Aya nu nawis 4000, Pak. Aya nu nawis 4000 nu jureureun ageung gitu. Ngan ngical. Ngical ieu mah atuh mesin ATM. Upamina aya nu mantuna 4000. Lebarah mesin ATM. Ayeuna kan kasih cepot. Siap. Tuh, loba duit dari ikir ya mah. Ikir doma mah. Aduh, ya gebelan. Aduh, atuh kumaha, kumaha doma anak kumaha petet nak. Yang nu 2 juta ka handap dibere petet ka dipaten nu tengah gedean sa. Di ngusa tahun anger segede kitu. Yang nu 16 nya dibere tiklot. Petet letik kolot tengah gedean 17 hari iya mada atuh aduh tuh letik kene ge galing kene karek 3 bulan nih tamu kita pemirsa Pak ye hadiahna iya mah diheulakeun. Kaos nyangakeun domana nampi artosna cing barokahnya kasadayana cing mulus domana tami nama bapana sehat nya lumayan kanggo ngarit lah salaman deui ya ke canaknya domana. Beral Jang Raja, ah, cing mulus, mulus nu diparabna, mulus nu marabna. Mangga pileuleuyan, mangga. Assalamualaikum.